Ibu tidak susah teh itu icalan mah nya. Kumaha mun misalkan ibu teh ada uang kaget gitu? Ada uang kaget eta ibu di kalintang nuhunna eta ibu pasian nu kitu ah. Kos dina TV-TV-nya Iya. Uang kaget. Nah, ibu mah hoyong nu eta teh. Hoyong. Hoyong. Rek meuli naon wae di misalkan bade meser kasur, meser kulkas, oh. Kipas anjing. Tong hilap subscribe gitu. Tong hilap ka Grab. Ya turutannya. Wilujeng sumping di cari kuring dagang karung lamun karung kuring kurang tarang kuring kerang kerang. Tuh, 50 mun bisa kitu 50. Mun bisa gocap ya ya. Iya, duitna ya. Mi alo teh urang mi alo. Demi alo. Ya. Diajaran itu 11 tahun ya. Henteu yo. Yo, kurang lamun mah bisa kurang bere gocap ya. Ya, ya bere gocap. Oke, heula sebutkeun heula, sebutkeun heula. Cek heula atuh duit teh. Hah? Ulah waka, yo eueuh konten ieu teh. Eh, ulah waka. Aduh, ma, eta naon eta? Aduh, keur mayar motor. Kurang kurang kurang. Irung Kurang mayar. Sia dukun moal eta. Heureui aing. Ada atuh aja. Apan mayar eta kurang kuring. Amu. Sok ngomong heula. Sok ngomong naon atuh. Ah, kos pieu. Wilujeng sumping di channel sim kuring dagang karung lamun karung kuring kurang terang kuring kerang kerung. Ah. Wilujeng sumping sia aing kurang kuring sia kurang kuring. Oh, boleh. Oh, anjing aing beuli. Keur meuli ieu sebat sepatula. Ah, pabeulit. Aduh, keun duitna teu jadi ah. Tong nu panjang atuh ngomong. Deungeun deungeun deungeun. Sok atuh moal panjang ha. Ular lari lurus. Singgancang. Ular lari lurus. Terus kudu 10 balikan. Ular lari lurus, ular lari lurus, ular lari. Ular lari lurus, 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 ular lari lurus. Urah urah ular. Ular. Ular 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 lari lurus. lari lurus. Lurus. Salah. Ya benena aya ya kanu. Sok atuh buru. Ular lari lurus, ular lari lurus. Lain lurus, lurus. Lurus ah. Ular lari, atuh jangan amat atuh bilang kemana ya atuh. Bilang. Apa kitab? Buru ya. Ular lari lurus, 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 ular lari lurus. Bisa. Oke. Eta kan duit gocap. Lumayan. Men, ya nah sepatula gara-gara corona dagang di lembur teh. Hah? Eta sampai kumaha kan? Sampeu apa eta kumaha sih di corona jadi kenuangan sampeu we teh sampeu teh dibeli eta jang. Oh, sabaraha sakilona? Sakilona teh eta bukan murah 5.000 eta. Itu murah daripada melak lila. Jaba ya mesana ka itu ka Jalupang eta. Beak ku ongkos. Seep ku ojek jeung laleur. Oh, batina sabaraha ieu? Ah, batina nya boga gaduh we keur beas mah sakiloan. Ieu kaya di lembur cangkuang. Alah itu jeung cengcet. Eta deukeun duit. Lurus urang. Mana sih? Naon lain kurang. Keur moyal motor aing. Naon 1.000. Ma, ma, maem. Mana orang? Ah, kapanggih aing tah duit alhamdulillah. Aing Gusti anjing duit. Allah, Gusti naon? Ieu cekelan ku maem atuh. Ngobrol heula. Oh, ngobrol teh, ngobrol. Maem mana teh umur teh sabaraha tahun? Umur maem karek 16.5. Sama hargana. Harga sampo eta mah. Heeh, umur mah karek 17 ke atas. Maem ngomong tong hilap subscribe gitu. Tong hilap ka Grab. Siong ka aing anjing ngocok wae siong. Ngocok wae. Nah, ente ieu kurang asli ieu mah keur konten YouTube. Najis duit oge digebuk deui. Oh, Doakeun atuh surat pin Google-na cing tereh aya gitu. Heeh, doakeun. Kumaha ngadoana, kumaha ngadoana? Ngadoakeun kasih ujang cing panjang irung. Eh, ulah kitu, ah kasarah. Surat pin. Sudah tuh si kaca tuh ah, tabuh tuh kur uduh. Ah, ini tabeul. Itu ieu mah keur kenangan. Ya pun kenang-kenangan ieu geus lah. Kenangan jadi di mana Maem Modar. Itu udah bakal KBG modal, KBG bakal. Teuing bulan mana poe naon. Jadi urang teh anak incu teh bisa ningali ti dieu tina yukut, tina kutub. Dan ningali ge mah hirup deui. Nya santeuna kan boga kenangan. Ah, kenangan kita info di. Ah, iya anak incung kita ningali. Yo. Sepatula sabaraha ieu? Goceng bisa goceng. Taroskeun kan calon jam. Mama terang. Apan emak meureun anu icalan teh? Mama henteu. Tapi cek bae jama corona teh geus Geus henteu geus sarembuh cenah Atas mah. Sembuh. Nya syukur atuh nya. Ya syukur alhamdulillah atas sembuh mah. Abdi meureun panginten biasa ya deui. Biasa naon? Jalan-jalan icalan naon atuh. Jalan eceng. Jalan eceng. Nya. Eceng sugan berjalannya. Sugan berjalan eta Bisa jalan namun teh dijualan. Gitu. Iya. Ibu tidak susah teh itu icalan mah nya. Kumaha mun misalkan ibu teh ada uang kaget gitu. Ada uang kaget eta ibu di Kalintang nuhunna eta ibu pasian nu kitu ah. Pas dina TV-TV-nya Iya, iya. Uang kaget. Tah ibu hoyong nu eta teh. Hoyong. Hoyong. Rek meuli naon wae di misalkan bade meser kasur, meser kulkas, oh. Kipas anjing. Tah gitu Lain atuh. kipas angin. Heeh. Kipas anjing. Oh. Ibu teh tidak seueur kahoyong na. Nah, ika dieu teh aya ka daerah Bandung. Iya, nah, tapi ditinggal-tinggal mah teu aya ibunya. Nya aya ibu mah da ninggalan dina TV wae ah ni bati kabita teh. Kan TV na ge teu boga. Oh, TV di batur eh tinggal. Oh, bener. Da ibu mah teu gaduh mata kalau mun aya uang kaget teh ibu mah meser TV. Meser ieu bumi ibu teu gaduh mah. Ah iya nu Jadi saha? hati dia mah da ibu mah nyewa. Hah? Ah nyewa teh anu teu kenging teu aya. Ketat teh sasasi. Kan murang kali mah Murang kali ge teh aya cacan ieu da. Cacan. Cacan aya nu kerja. Oh. Masih keneh. Sia mah resep nabuh urang ge geuleuh. Eta aya lagu teh arin hareudang hareudang. Hareudang Pak hareudang. pong pang. Panas ya panas. Aye asik. Katuangan. Embrut. Embrut. Sialet nih.